haul ya. Ada sedikit yang perlu dikatakan kepada jemaah, terutama yang belum tahu bahwa Syekhuna Khalil ini, beliau adalah salah satu guru usul, guru sampai kepada Allah, guru daripada gurunya apa, gurunya ayah, yaitu Mama Eyang Cibaduyut, Eyang Muhammad Zarkasyi radhiyallahu taala anhu. Beliau pernah berguru ke sini, tapi setelah jadi ulama besar di sana. Syekh Mama Eyang Cibaduyut itu ulama, di samping ulama sakti. Mama Eyang Cibaduyut itu. Apa Walidi pernah berkata, ulama yang muridnya paling banyak di Jawa Barat itu adalah Eyang Cibaduyut. Mama Suka Miskin murid ama Cibaduyut, ama Eyang Rendek murid ama Cibaduyut, Mama Gentur murid ama Cibaduyut, Mama Sukaraja gurunya Mama Alfiah, ya kan? Mama Sadang gurunya tuh, itu murid ama Cibaduyut. Ama Cibaduyut ini beliau pertama kali membuka pesantren di Cigondewah, muridnya 450. Semua jadi ulama. Di tengah-tengah mengajar muridnya, datang ayahnya. Ayahnya itu muridnya Syekhuna Khalil. Yaitu ayahnya itu Mbah Antapani. Ada di Bandung namanya Antapani. Itu Mbah Antapani. Mbah Antapani itu namanya Mbah Muhammad. Ya. Yang Muhammad Ali. Yang Muhammad Ali Mbah Antapani itu. Beliau datang dari penjara, yang dipenjara oleh Belanda. Kalau sekarang kayak Nusa Kambangannya. Entah, dulu namanya di Samoga. Entah, Buya juga kurang tahu nih Samoga itu di mana. Tapi oleh Belanda itu selama 3 tahun beliau sabar di dalam penjara. Kenapa sabar? Begini. Begitu masuk pertama ke penjara, waktunya sholat, penjaga penjara kehilangan orang di dalam, disangka kabur, lalu sampai dicari ke kampung yang di dekat itu, ternyata di masjid lagi sholat. Begitu ditungguin, beres sholat sudah hilang dari masjid. Ada berita, ada lagi di penjara katanya. Tiap waktu sholat begitu. Tapi sabar, tidak berontak ke Belanda selama 3 tahun. Begitu pulang ke sini, ke Cigondewah, menengok putranya Mama Eyang Cibaduyut, sudah punya dan juga sunah punya pondok, santrinya 450. Itu Mama Eyang Cibaduyut baru, ya belum lama nikah, baru punya putra 2 kalau nggak salah. Ya. Begitu datang ayahnya, ini anaknya yaitu Mama Eyang Cibaduyut, ya merasa bersyukurlah, tuh kan? Merasa bersyukur karena sudah punya pondok, sudah berkeluarga, curhat kepada ayah. Alhamdulillah. Saya sudah punya pondok, saya santri 450, bahagialah gitu kan, cerita sama orang tua. Apa kata orang tua? Kata orang tuanya, Jang, tinggalkan pondok, serahkan pemajikan, ujang kudu indit helaka ditu ka Madura ka guru ama, ujang mual sampurna lamun can ngaguru heula ka ditu ka Madura. Jadi tinggalkan pondok, serahkan pamajikan. Mun urang nu kitu kajenting bapak ya. Dek digugu mah. Ah, wah, teng teu ingat. Kan? Teng teu ingat. Mangga bade nyarioseula ka mertua. Ji,
sumping ka mertuana. Abdi teh kupun bapak kieu saur rama saur mertuana teh ajengan na kedah nyerahkeun pamajikan teuing ari dek masantren majige ka ditu keun we ku mama di dieu saur mertuana teh diurus pamajikan mah diurus jeung budak diurus di dieu mangga abdi pak mulih deui ka ramana nguningakeun ka saruan mertua serahkeun pamajikan mangga abdi bade uyuh ka mertua lajeng mulih deui unyukan ka mertuana unyukan ka mertuana nya ari kitu mah panginten dah tuh uninga kana kedudukanana rama eyang cibaduyut waliullah wah wali besar akhirna mau tidak mau di pasantren dikantunkeun angkat we ka dieu ari sakilometer ti dieu Syekhuna Khalil tos megat tos mapageun bari nyanak kentongan kentongan teh kitu kan kentongan teh tina kai lain tina awi ya ama Cibaduyut teh sumping teh teu ditaro saha ieu rekamana ti mana henteu gok sareng ama Cibaduyut sareng murid-muridna cenah ka ditu ngajemputna teh tuh kupi gurueun ieu dijemput sakilometer deui ti dieu teu tatapa sini teh disiksa ama Cibaduyut tina mastaka dugi ka sampean diteungeulan ku eta kentongan kai teh tina mastaka bari digiringkeun ka dieu ditalapungan mah sagala rupa mun urang pangih jeung pigureun nu kitu rek tulus ngaguruna sudi najis teh eta mah lain pigureun eta mah kitu kan ya, coba ama Cibaduyut teh ditaros saha ti mana henteu ngungku gue bari talapungan dugi ka ka dieu teh sumping teh ka dieu bukakeun kunci kamar ku aku Syekhuna Khalil dijejek ti luar teh talapung ka jero kamar jepret teh dikunci tos gitu tos kaluar teh nya dibuka teh tos mulih rekna teh ya atos sampurna geus disiksa kitu teh bukakeun kamar mulih we kitu weh deui ka ditu sampurna geus tuh jadi syaikhul wusul syaikhul futuh itu dari ilmu zahir mah ama Cibaduyut teh parantos janten wakil guru di ditu teh mama Selajaya anu sakitu masyhurna wakilna teh ama yang Cibaduyut Mama Ciwedus Cirebon sakitu masyhurna kawalianana oge yang Cibaduyut jadi itu di dia dugi kama Cibaduyut mah dipuji-puji ku ulama di Mekah oge di antawisna Syekh Yasin Al-Fadani mantenanana nyarioskeun ka pun lanceuk Mama Ajengan Muniran di Bojong putrana pun ua Mama Aceng waktos ka Mekah. Naroskeun ti mana Bandungna ti mana eta kan. Nya nguningakeun Syekh Yasin teh baheula saurna teh di Mekah aya ulama ti Bandung dua. Sohor nya tiasa ngaos, nya gagah. Eta kan? Nya saciduh metu saucap nyata. Hiji cina Syekh Muhammad Zarkasi, dua Syekh Ahmad Zakaria nyaeta mama rene. Syekh Yasin Padang uningan ka ama Cibaduyut dipuji-puji ama Cibaduyut teh. Dah, kumaha ari nasab teh Syekhuna Khalil teh turunan ti Cirebon ti Kangjeng Syarif Hidayatullah. Sami ama Cibaduyut oge ti Kangjeng Syarif Hidayatullah. Sami. Alhamdulillah Buya oge ari nasab mah nya ka ditu ngan pedahi memberen bocokokna nya jurigna kitu nya gitu kan
gitu. Jadi ayah nasab, ayah silsilah sami tikang jeng hijrah ka dieu, nyebarkeun Islam di dieu. Salah sawios muridna teh nya eta mah Cibaduyut ngan murid kitu. Muridna oge ya ngajina ge siga kitu. Urang mah teu sanggup lamun gokjol ditampiling teu sanggup. Ya. Ieu mah disiksa. Disiksa jang sakilometer disiksa urang mah genyurnya. Kada muridna ge gagah di sarua di. Di hari-hari we teh dilawan teu naon bari ngungku ge mah Cibaduyut teh. Tabungan disiksaan garape ku kentongan tina kai mangga. Ya. Tah siga kitu. Aya langkung deui cenah aya. Mama naon masih keneh saririg sareng ama Cibaduyut. Eta mah cenah dugi ka dieu teh, dugi ka pondok. Eta mah dicacak ku bedog dina ieu dina balong. Ku Syekhuna Khalil. Talapung ka balong geus kitu ku bedog. Cak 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 tepi ka beureum cai balong. Geus kitu dialungkeun ka kamar, jepret dikunci. Anjeun tong kaluar muncan bisa kaluar ku sorangan. Kan? Da teu lami cenah. Tong dukas bangsa dua dinten duka tilu dintena kitu da kaluar nyalira geus nyampak di luar. Geus teu aya nanaon lita we teh nanaon. Ya. Mulih we teh kararitu. Wah, komo teh make jeung dicacak kumanya. Ah geus masyaallah. Ya. Janten Syekhuna Khalil mah karomahna istimewa ya, karomah unggal dinten istimewa. Salah sawis karomah nanti upami ngaos fatul mu'in sareng murid-murid paharep-harep murid deh. Naon sababna paharep-harep? Sabab upami tos nyarioskeun sato hewan anu halal nu haram bari calik teh anjeunna mah bari ngaos teh da murid teh seueur nu can apal kumaha bentuk pananganna teh satoana teh dana teh bari ngaos teh heuh bungkeulekan di dinya ting tiliweung mana ieu leungeun nyokotna ha tasiga kitu tah saeuna haleh teh salah sawias karoma pamitas ngaos eta cenah teh sifatul muin istimewa wallah Allah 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 tah urang sadayana jarah ka dieu ya teu aya sanes urang teh sejah ngalap barokah mantenanana syafaat mantenanana cingengengkeun barokahna syafaatna di dunya dikubur jeung di akhirat. Hiji sing dihampura kabeh dosa, dua sing ditutupan kabeh kaaiban, katilu sing bah sagala pamenta. Uuh boh urusan dunya boh urusan akhirat anu hade mungguh pangeran muga-muga sing diijabah sareana. Buya dina ieu saat ada aya pembahasan-pembahasan sareng pangeresana Syekh Iman nanging ayeuna Buya kedah ngatur barudak santri ayeuna teh ka ditu tipayun santri istri banat aya 7 beus pergi tos di saebikeun tempat di Malang ya bade langsung penginten ngeprak heula anu 7 bis berangkat di dia jam setengah subuh kaditu anu 7 bisma anu baru dak santri istri bade diberangkatkeun ayeuna ya. Jadi ka santri istri sadayana kedah siap-siap naik deui bis ayeuna keneh gitu sesuai sareng bisna masing-masing padahal naik karena bis ayeuna keneh santri banat semua naik bis santri banat karena sekarang langsung diberangkatkan ke Malang. Adapun yang lain nanti jam setengah satu paling lambat jam satu harus sudah berangkat ya. Minta kepada para banser para panitia agar semuanya memperhatikan dan mengatur jamaah semuanya kubul semuanya ya kubul silakan istirahat di sini ya silakan mau ngaji di sini wirid di sini silakan ya tambahin doakan Buya doakan semuanya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.